Bismillahirrahmanirrahim. Babun. Etanya. Qad naro nyata geus ningali Allah taqalluba wajhika kana malikeunana piraku beungeutnya rarai anjeun fi samai ka langit ila amma ta'malun nepi ka ayat amma ta'malun. Hadasana saha Ali bin Abdullah hadasana sa Mu'tamir an Abi Mu'tamir an Anas radhiyallahu anhu qala Anas lam yabqa henteu tumetep mimman tijalma sholat anu sholat itu man al kiblataini kana dua kiblat goiri anu salianti kami walain ataital ladzina utul kitaba bikulli ayah walain ataita jeung yakin lamun teh datang anjeun alladzina ka jalma-jalma utu anu didatangan itu ladina alkitaba kana kitab bikulli ayatin kalawan sakabehna ayat ma tabi'u teu nuturkeun aranjeun kabeh kiblataka kana kiblat anjeun ila qaulihi nepi ka dawuhan Allah innaka idzal laminaz zalimin innaka sanyana anjeun idzan dina nalikana kitu eta laminaz zalimin yakin ti antara anu zalim. Hadasana sa Khalid bin Makhlad hadasana sa Sulaiman hadasani sa Abdullah bin Dinar an Ibni Umar radhiyallahu anhuma bainama dina waktuna annasu ari manusa eta fi subhi dina salat subuh bi Kubain di Kuba jaa datang hum ka itu nasa rajulun hiji lalaki faqala maka nyarita itu rajul inna Rasulullah sanyana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam eta qad unzila nyata geus diturunan alaihi ka Kangjeng Nabi alailata dina peuting ieu naon Qur'anun Qur'an wa umiru jeung diparentah Kangjeng Nabi ayyastakbila kana yen madhab Kangjeng Nabi al-Ka'bata ka Ka'bah ala ingat fastaqbalu mangka kudu madhab aranjeun haka itu Ka'bah wa kana sareng bukti naon wajhun nas beungeut raraina manusa eta ila syami kasyam pastadaru tuluy mengkolkeun itu nas biwujuhim kana pirang-pirang raraina itu nas ilal Ka'bah ka Ka'bah alladzina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum alladzina tegasna jalma-jalma ataina anu ngadatangkeun kami Allahum ka itu ladina alkitaba kana kitab ya'rifuna anu apal itu ladina hukana kitab kama ya'rifuna sapertikeun yen arapal itu ladina abna'ahum ka pirang-pirang anakna itu ladina wa inna fariqan jeung sanyana hiji golongan minhum ti sawarehna itu ladina eta layak tumuna yakin nyumputkeun itu ladina al-haqqo kana hak ila qaulihi nepi ka dawuhan Allah minal mumtarin tina anu ragu. Hadasana sa Yahya bin Qaz'ah hadasana sa Malik an Abdullah bin Dinar an Ibni Umar qala itu Ibnu Umar baina dina hiji waktu atawa dina waktuna annasu ari manusa bi Kubain eta di kampung Kuba di Masjid Kuba fi sholati subhi dina salat subuh ijau ujug datang hum ka itu nas saha atin anu datang faqala mangka nyarita itu si atin inna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qad unzila nyata geus dilungsuran alaihi ka nabi alailata dina ieu peuting Qur'anan kana naon Qur'anun Qur'an wa qad umiru nyata geus diparentah Kangjeng Nabi ayyastakbila kana yen madhab Kangjeng Nabi al-Ka'bah ka Ka'bah fastaqbalu maka kudu maradep aranjeun kabeh kana itu Ka'bah wa kana jeung bukti naon wujuhum pirang-pirang raraina itu nas eta ila syami kasyam pastadaru tuluy mengkolkeun itu nas ila Ka'bah ka Ka'bah walikullin jeung eta tetep pikeun saban-saban sahiji wijhatun ari jihad wa ari itu wijhah eta muwalli tempat muwalliha tempat madepna itu salat pastabiku maka kudu paheula-heula aranjeun kabeh al khairati kana kahadean aina matakunu di mana wae bukti aranjeun kabeh yati ngadatangkeun bikum ka aranjeun kabeh sallallahu Gusti Allah jami'an barina sakabehna innallaha sanyana Gusti Allah ala kulli syai'in kana saban perkara qadirun eta anu kawasa. Hadasana sa Muhammad bin al-Musanna hadasana sa Yahya an Sufyan hadasana sa Abu Isa qala itu Abu Sami itu ngadangu kami al-Barra kabarra radhiyallahu anhu qala Barra solaina salat kami ma'an Nabi sallallahu alaihi wasallam nahwa baitil Maqdis ka arah Baitul Maqdis sitata asyara dina 16 au sab'ata asyara atawa 17 naunana syahron bulana summa sarafa tuluy mengkolkeun Allahu ka nabi nahwal kiblat ka arah kiblat ayal Ka'bah wa min haitsu kharajta fawali wajhaka syatrul masjidil haram
wa min haitsu kharajta jeung saktina sakira-kira kaluar anjeun fawali maka mengkolkeun anjeun wajhaka kana rarai anjeun satrul masjidil haram ka arah masjidil haram wa innahu jeung sanyana itu fawali eta lal haqqu yakin bener min rabbika ti pangeran anjeun wa mallah jeung henteu ari Gusti Allah eta bigofilin anu poho Allah amma tina perkara ta'maluna anu migawe aranjeun kabeh kana eta mah satrohu ari lafad satroh eta tilqauhu palebahanana itu masjidil haram. Hadatsana Musa bin Ismail hadatsana Abdul Aziz bin Maslam bin Muslim hadatsana Abdullah bin Dinar qala itu Abdullah sami itu ngadangu kami Ibnu Umar ka Ibnu Umar radhiyallahu anhu mayaqulu Ibnu Umar bainan nas dina waktuna ari manusia tapi subhi bi kubain irjau ujug datang hum ka itu nas rajulun hiji lalaki faqala rajul ungzila geus turunan wahyu kahareup ungzila geus turunan al-lailata dina peuting ieu naon Qur'anun Qur'an Paumiro mangka diparentah Kangjeng Nabi ayas takbila kana yen madhab Kangjeng Nabi al-Ka'bah ka Ka'bah. Pastakbalu mangka kudu madhab aranjeun kabeh kana itu Ka'bah wastadaru jeung kudu mengkolkeun aranjeun kabeh kahai atihim sapertikeun tingkahna itu nas patawajahu madhab itu nas ilal Ka'bah ka Ka'bah. Wa kana sareng bukti naon wajhun nas raraina manusa eta ila Syami ka Syam harita teh malikna keur ka Syam. Wa min haitsu kharajta bawali wajhaka syatrul masjidil haram wa haitsu ma kuntum jeung sakira-kira bukti aranjeun kabeh ila qaulihi nepi ka dawuhan Allah wa la'allakum supaya bukti aranjeun kabeh eta tahtaduna meunang pituduh aranjeun. Samianya nya luhurnya. Hadatsana Qutaibah bin Sa'id an Malik an Abdillah bin Dinar an Ibnu Umar qala itu Ibnu Umar bainama an-nasu fi sholati subhi bi kubain ijaa hum sahaatin anu datang faqala maka nyarita itu atin inna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam eta qad unzila nyata geus turunan wahyu saha ilai alaihi Kangjeng Nabi al-lailata dina ieu peuting wa qad umiro nyata diparentah Kangjeng Nabi ayas takbila kana yen madhab Kangjeng Nabi al-Ka'bah ka Ka'bah fastakbilu maka kudu madhab aranjeun kabeh ha kana itu Ka'bah wa kana jeung bukti non wujuhum raraina itu nas eta ila Syami ka Syam pasadaru maka mengkolkeun itu nas ilal kiblat ka kiblat. Inna sopa sanyana sopa wal marwata jeung marwah eta min sya'airillah tina sapalihna pirang-pirang ciri kakawasaan Allah. Paman mangka sajal mana haji anu munggah haji itu man al baita ka baitullah aw yatamaro atawa umroh itu man falajunah mangka teu aya dosa eta tetep malaika itu man. Ayyatawafa kana yen sa'i itu man bihi madina itu sopa jeung marwah. Wa man yang sajal mana tatawwa anu migawe itu siman khairon kana kaalusan fa innallaha hadasanya Gusti Allah syakirun eta anu narima syukuran alai alimun turdat anu maha uninga. Sya'irun ari lafaz sya'irun alamatun eta teh alamah ciri. Wahidatuha jeung ari mufradna itu sya'ir eta sya'iratun lafaz sya'iratun. Wa qala Ibnu Abbas as-safwan ari safwan eta al-hajar batu. Wa yuqalu jeung dibahasakeun naon al-hajar naon al-hijaro. Naon al-hijaro eta ari safwan eta hijaro. Al-malsinya anu lemes allati anu latun bitu anu henteu ngajadikeun itu lati sayan kana naon-naon wal wahidatu jeung ari mufradna itu safwan eta safwanah bi makna sopa kalawan makna lafad as-sopa wa sopa jeung ari lafad as-sopa eta lil jami' bikeun jamak. Hadatsana saha Abdullah bin Yusuf akhbarana saha Malik an Hisyam bin Urwah an Abi Hisyam ana usahana itu abi eta qala itu abi kultu ngucap kami li Aisyah ka Siti Aisyah jaujin Nabi tegasna bojona Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam wa ana bari ari kami yauma idin dina eta kultu eta hadis susini anu ngora umurna aroaita kumaha pendapat anjeun aroaiti berarti kumaha pendapat anjeun kaulallah tabaraka wa ta'ala kana dawuhan Allah tabaraka wa ta'ala inna sofa wal marwata min syairillah baman hajjal baita wa tamara fala junaha alaihi ayyatawafa bihima fama uro mangka henteu ngayakinkeun kami ala ahadin ka hiji jalma syai'an kana naon-naon Allah yatawafa kana yen teu sae itu siman bihima di itu sofa jeung marwah faqalat mangka nyarita Aisyah kala lain kitu laukana selama tema bukti itu ayat eta kamatakul saperti yen geus ngucap anjeun kana tah bukti itu ayat falajunaha mangka eta teu aya dosa alaihi eta tetep ka itu man Allah ya tawafa kana yen teu sae itu man bihi madi itu sofa jeung marwah inna manguzilat pasina dilungsurkeun naon hadil ayat ieu ayat eta fil ansor di sahabat ansor
kanu bukti itu ansor yuhilluna eta ihram itu ansor limanatin karena manat wa kanat sareng bukti naon manatun manat had wa kudaidin eta malebahan tanah kudaid wa kanu sareng bukti itu ansor eta yataharrojuna ngarasa dosa itu ansor ayatufu kana yen sa'i itu ansor baina sofa antara sofa wal marwah jeung marwah pala majaa maka samang-samang datang naon al-islamu Islam salu tah naranyakeun itu ansor Rasulullah sallallahu alaihi wasallam andzalika tina itu yataharrojuna Fangzala tuluy ngalungsurkeun sallallahu Gusti Allah kana ayat innas sofa wal marwata min sya'airillah faman hajjal baita wa tamara fala junaha alaihi ayat wa fa bihima Hadasana Abu Hamad bin Yusuf hadasana Sufyan an Asim bin Sulaiman Qala itu Asim saat itu nanyakeun kami Anas bin Malik ka Anas bin Malik radhiyallahu anhu anis sofa wal marwah tina masalah sofa jeung marwah faqala Anas kuna bukti kami naro eta ningali kami annahuma sanyana itu sofa jeung marwah eta min amril jahiliyah tina urusan jahiliyah fala makana maka sama-sama sabukti naon al-islamu Islam amsakna mangka ngeker kami sarerea anhuma tina itu sofa jeung marwah fa anzala tuluy ngalungsurkeun sallallahu Gusti Allah taala inna sofa wal marwah ila qaulihi ayatu wa fa bihima wa minan nasi may yattakhidhu min dunillahi andada wa minan nasi jeung eta tetep disawarhina pirang-pirang manusia atawa jalma man ari aya jalma yattakhidhu anu ngajadikeun itu man min dunillah ti salian ti Allah angdadan kana pirang-pirang pantar kalau mah angdadan teh naon teh bandingan adadan teh adadan tegesna lalawanan wahiduha ari mufradna itu andadan eta niddun lapad niddun hadasana saha abdan an Abi Hamzah anil Amas an Syakik an Abdillah qala Nabi sallallahu alaihi wasallam kalimatan kana hiji kalimah wa qultu jeung ngucap kami ukhra kana anu sejen qala sa Nabi sallallahu alaihi wasallam man sajal mana mata anu maut itu man wa huwa bari ari itu man eta yadau ngagro itu man min dunillah ti salian ti Allah niddan kana pantar dakhala ta asub itu man annaro kana neraka wa qultu jeung ngucap kami ana tegasna kami man sajal mana mata anu maut itu man wa huwa bari ari itu man eta layad teu ngajak itu man lillahi ka Allah niddan kana pantar atawa kana bandingan dakhala ta asub itu man al jannata ka surga tamah nama cik Nabi mangan saukur man mata wa huwa yad'u min dunillahi niddan dakhalan nar tasa kitu tamahane ku saha teh sacing sakek tamahan jadi dibalikeun ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumul qisasu fil qatl ya ayyuhalladzina eling-eling jalma-jalma amanu anu ariman itu ladina kutiba geus dipardukeun alaikum ka aranjeun kabeh naon al qisasu qisas fil qasla dina pirang-pirang jalma anu dibunuh al hurru ari jalma anu merdeka eta bil hurri kusabab ngabunuh anu merdeka deui ila kaulihi nepi ka dawuhan Allah adzabun alim ufia ari manalafan ufia eta turika ditinggalkeun jalma hadasana saha Humaidi hadasana saha Sufyan hadasana saha Umar qala Umar sami itu ngadangu kami mujahidan ka mujahid qala mujahid sami itu ngadangu kami Ibnu Abbas ka Ibnu Abbas radhiyallahu anhu mayaqulu Ibnu Abbas kana buktos eta tetep fi Bani Israil di zaman Bani Israil naon al-qisas walam takun yang tebukti pihim di itu Bani Israil naon adiyatu diat faqala makanya ngadagu sallallahu taala Allah taala li hadhil ummat ka ieu umat kutiba alaikumul qisas kana ayat kutiba alaikumul qisas fil qatl al hurru bil hurri ari anu merdeka eta kusabab ngabunuh nu merdeka deui wal amdu jeung ari abid eta bil amdi kusabab ngabunuh abid deui wal unsa bil unsa paman maka sajalmana ufia anu ditinggalkeun lahu pikeun itu siman min akhihi ti dulurna itu siman naon sayun hiji perkara fal afu mangka ari ngamaaf eta ayyak bala yen narima itu warisul maktul ahli waris napa nu nampa panyecepna teh adiyata kana diat fil amdi dina qatlul amdi dina ngabunuh anu ngahaja fatibaun tuluy wajib nuturkeun jalma bil ma'ruf kalawan hade wadaun jeung wajib mayar jalma ilaihi ka itu warisul maktul bi ihsanin kalawan hade yatbaun tegesan nuturkeun itu man bil ma'ruf kalawan hade wayu adi jeung mayar itu siman bi ihsanin kalawan alus dalika ari itu madkur eta tafifun kaentengan min rabbikum ti pangeran aranjeun kabeh wa rahmatun jeung jadi kanyaah mimma tina perkara kutiba anu geus dipardukeun itu ma alaman ka jalma atawa ka umat
Kana adu bukti itu man qoblakum disamemeh aranjeun kabeh. Paman maka sajalmana itada ayat paman jeung sajalmana itada anu ngaliwat batas itu man banda dalika dina sabanda afu falahu maka eta tetep ka itu man adzabun alimun ari siksaan anu nganyerikeun. Qatala tegasna ngabunuh itu man banda qabul diat dina sabada nampa diat. Diatna ditampa paehan deui. Hadasana sa Muhammad bin Abdullah Al-Ansari hadasana sa Humaid an Anasan sanyana Anas eta hadasa geus nyaritakeun itu Anas ka itu kaum ani Nabi sallallahu alaihi wasallam qala Nabi Kitabullah ari kaparduan Allah eta al-qisas qisas. Hadasana sa Abdullah bin Munir sami'a ngadangu itu Abdullah bin Bakar As-Sahmi hadasana sa Humaid an Anas ana Rubayyi sanyana Rubayyi amma tahu tegasna pamana itu Anasnya amma tahu tegasna pamana itu Anas kasarot eta geus mecahkeun lain mecahkeun atuh meupeskeun itu Rubai saniyata jariyah kana huntu hareupna jariyah fatolabu tuluy menta itu ahlu ilaiha ka itu Rubai al afwa kana pangampura pabau tuluy nolak itu ahlu jariyah fa'aradu tuluy ngasongkeun itu Rubai al arsya kana panyecep pabau tuluy nolak itu ahluna teh ahlu jariyah fatau tuluy datang itu ahlu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa abau jeung nolak itu ahlu jariyah ilal qisas kajaba kana qisas pamara tuluy marenta sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bil qisas kana qisas faqala sa Anas bin Nadhr ya Rasulullah atuk saru naha di naon cek urang teh tadi teh dipeupeskeun naon saniatur Rubai huntu hareupna rube la cek Nabi teh ulah walladzi dami zat bangsa nu geus ngutus itu ladi ka anjeun bil haqi kalawan bener la tuksaru ulah dipeupeskeun naon saniatuha huntu hareupna itu Rubai faqala maka nyarios Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya Anas Kitabullah ari kitab Allah eta al-qisas parodia mangkarirus al-qaum fa'afau tuluy ngahampura itu kaum teh maksudna ahlu jariyah faqala mangka nyarios Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inna min ibadillah sanyana eta tetep disaparina pirang-pirang hamba Allah man ari aya jalma law aksama lamun teh masumpah itu man alallahi ka Gusti Allah la abarro tah yakin ngaluluskeun Allahu ka itu man ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Ya ayyuhalladzina eling-eling jalma-jalma amanu anu ariman itu ladina kutiba geus dipardukeun alaikum karajan kabeh naon siam puasa kama kutiba saperti yang geus dipardukeun itu siam ala ladina ka jalma-jalma min qablikum teu samemeh aranjeun kabeh la'alakum supaya bukti aranjeun kabeh tatakun eta anu takwa. Hadasana Musaddad hadasana Yahya an Ubaidillah qala itu Ubaid akhbaroni Sanafi an Ibnu Umar radhiyallahu anhuma qala itu Ibnu Umar kana buktos naon Asyura poe Asyura yasumu eta puasa hukana itu Asyura sa'alul jahiliyah ahli jahiliyah falaman nazala maka samang-samang sadelungsur sa naon Ramadan bulan Ramadan qala tanya rios kanjeng Nabi man sajalmana sanu karep itu man soma ta puasa itu man hukana itu Asyura wa man sajalmana sanu karep itu man lam yasum tah teu puasa itu si man kana itu Asyura. Hadasana Sah Abdullah bin Muhammad hadasana Sa Ibnu Uyainah an Zuhri an Urwah an Aisyah radhiyallahu anha kana buktos naon Asyura poe Asyura yusomu eta dipuasaan itu Asyura qabla Ramadan dina samemeh aya Ramadan falaman nazala maka samang-samang salungsur nang Ramadan bulan Ramadan qala tah ngadawu kanjeng Nabi man syaa soma wa man syaa aftar. Ada sanisa Muhammad Mahmud ahbarona saha Ubaidillah an Israil an Mansur an Ibrahim an Alqamah an Abdullah qala itu Abdullah dakhala lebat alaihi ka itu Abdullah sal As'as wahwa sareng ari itu Abdullah eta wahwa sareng ari itu As'as eta yat'amu keur dahar itu As'as Pakola mangka nyarita itu asas al yaumu ari ieu poe eta Asyura poe Asyura. Pakola mangka nyarita itu Abdullah karena bukti itu Asyura yusomu eta dipuasaan itu Asyura qabla ayyang zila dina samemehieun lungsur na Ramadan bulan Ramadan. Falaman nazala maka samang-samang salungsur na Ramadan bulan Ramadan turika tah ditinggalkeun itu Asyura. Padnu maka ka dieu atawa lain ka dieu tuh. Padnu maka kudu deukeut anjeun fakul maka pek dahar anjeun. Hadasana Muhammad bin Musanna hadasana saya hadasana saya Syam qala Syam ambaroni sa abi bapa kami an Aisyah kata binti Aisyah radhiyallahu anha qalat Aisyah
Kana bukti naon yaum Asyura poe Asyura tasumu eta puasa hukana itu Asyura sakuresun kaum Quraisy fil jahiliyah di zaman jahiliyah. Wa kana sareng bukti sa Nabi sallallahu alaihi wasallam ya sumu eta puasa Nabi hukana itu Asyura. Falamma qadama maka samang-samang sesumpi kangjeng Nabi al Madinah ka Madinah soma ta puasa kangjeng Nabi hukana itu Asyura wa umiru jeung diparentah kangjeng Nabi bisyamhi kana puasana itu Asyura. Falamma nazala maka samang-samang salungsur na Ramadan bulan Ramadan kana ta bukti na Ramadan bulan Ramadan al fardhah eta jadi kaparduan waktu dika jeung ditinggalkeun naon Asyura poe Asyura. Fakana maka bukti saman jalma saa soma tah puasa itu man hukana itu Asyura wa man saa lam yasumhu. Ayyaman ma'dudat. Ayyaman dina pirang-pirang poe ma'dudatin anu diitung atawa ditangtukeun. Paman maka sajalmana kana anu bukti itu man mingkum di antara aranjeun kabeh maridon eta gering au ala safarin atawa dina lumaku fa indatun. Maka wajib ngitung itu man min ayyamin tina pirang-pirang poe ukhor anu sejen wa alal ladina jeung eta tetep wajib ka jalma-jalma yutikuna anu teu kaduga itu si ladina hukana itu saum fidyatun ari fidyah ta'amu miskin tegasna mere kadaharan ka miskin wa man jeung sajalmana tatawwa anu gawe karena Allah itu man khairon kalawan hade bahwa mangka ari itu man eta khairul leuwih alus lahu pikeun itu man wa an tasumu jeung yen ari puasa aranjeun kabeh eta khairun leuwih alus lakum pikeun aranjeun kabeh ingkung tum lamun bukti aranjeun kabeh ta'lamun eta apal aranjeun kabeh. Wa qala sa'ato yuftiru buka jalma minal maradi tina lantaran gering kullihi tegesan sakabehna itu marad kama qala sapertikeun ngadawu sallallahu Allah taala wa qala jeung nyarios Al Hasanu Hasan wa Ibrahim sareng Ibrahim fil murdi di awewe anu nyusuan wal hamil jeung awe anu reuneuh ida khofata di mana-mana mikasieun duanana ala anfusihim kana dirina itu hamil jeung murdi awaladahuma atawa ka anakna itu hamil jeung murdi tub tironi tah meunang buka duanana suma tuk diani teuing ngodoan duanana tak diani teuing ngodoan duanana wa masyhul kabir jeung anapan ari aki-aki anu pikun idalam yutik di mana-mana yutok tawa di mana-mana henteu kuat itu syekh asia makana puasa faqad atama makanya tak kudu mere kadaharan itu Syekh Anas kumaha barisna eta Anasun gitu. Kitu. Faqad at'ama maka makanya tak kudu mere kadaharan saha Anasun jalma ba'dama dina sabada perkara kabaru anu kolot itu Anas. Aman dina sataun au ama ini atawa 2 tahun. Kula yaumin eta tetep dina saban-saban poe miskinan kana saha miskin, khubzan kana roti walahman jeung daging wa aftar jeung buka itu Anas. Qiraatul amatu ari bacaan anu umum eta yutiqunahu lapad yutiqunahu artina teu kadugaeun itu ladina kana puasa. Wa jeung ari itu lapad eta aksaru leuwih loba. Hadasana sa Isa kabarana saru hadasana sa Zakaria bin Ishaq hadasana saha Amar bin Dinar Umar bin Dinar an ato sami'a ngadangu itu ato Ibnu Abbas ka Ibnu Abbas yaqra'u maca itu Ibnu kana ayat wa 'alal ladzina yutawwaqunahu 'alal ladzina eta tetep ka jalma-jalma yutawwaquna anu kaduga anu teu kadugaeun itu ladina hukana itu saum fidyatun ari fidyatu amu miskin tegasna mereka daharan ka miskin qala Ibnu Abbas lastu henteu itu lapad eta bimansukhatin anu dinasah wa huwa sareng ari itu lapad eta asyaikhul kabir lapad asyaikhul kabir wal mar'atul kabir jeung mar'atul kabir aki-aki jeung nini-nini la yastati'ani anu teu kuateun duanana ayasu maka yen puasa duanana faliyat ma'aman ni tuluy mereka daharan itu duanana maka nakulli yaumin kana tempat saban-saban sapoe miskinan ka hiji miskin paman maka sajalmana syahidanu hadir itu man mingkum di antara aranjeun kabeh asyharo kana sabulan fal yasum mangka kudu puasa itu man hukana itu syahrun ila mun teh manggeus beak sabulan puasa
Hadatsana sa Iyas bin Wulaid, hadatsana sa Abdul A'la, hadatsana sa Ubaidillah an-Nafi' bin Umar radhiyallahu anhu annahu sanyana itu Ibnu Umar qara'a ayat maca itu Ibnu Umar. Kana ayat fidyatun ta'amu masakin. Qala itu Ibnu Umar hiya ariyatul lafar eta mansukhatun anu dinasah. Hadatsana sa Qutaibah, hadatsana sa Bakar bin Mudhar an Amr bin Haris bin Bukair an Abdullah bin Bukair bin Abdullah an Yazid maula Salamah tegasna peperdekaan Salamah bin Aqwa an Salamah qala itu Salamah laman uzila samangsa-mangsa dilungsurkeun naon ayat wa alal ladzina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin kana bukti sama jalma aroda anu ngamaksud itu man ayyuftara kana yen buka itu man wa yabtadi jeung fidyah itu siman hatta nuzila sehingga dilungsurkeun naon ayat alati anu ba'daha sabandana itu ayat panasahot tuluingana sah itu latih kana itu ayat mata bisi aya nu langsung mata laso beta teh aya qala Abdullahan qala parantos ngadawuh sa Abdullah mata geus maot sa bukerun buker qabla Yazid dina samemeh Yazid buker heula samemeh Yazid antosan we engke buker uhilla lakum lailatas siyami rafasu ila nisaikum hunna libasul lakum wa antum libasul lahunna alayya uhilla geus dihalalkeun lakum pikeun aranjeun kabeh lailatas siyami dina peutingan puasa naon arrafasu ropas jima ila nisaikum ka pirang-pirang ka pamajikannya pamajikan aranjeun kabeh hunna ari itu nisa eta libasun pakaian lakum pikeun aranjeun kabeh wa antum bari ari aranjeun kabeh jeung ari aranjeun kabeh eta libasun pakaian lahuna pikeun itu nisa alima uning asalo Gusti Allah annakum sanyana aranjeun kabeh kuntum eta bukti aranjeun kabeh tahtanuna eta cidra aranjeun kabeh angpusakum kana pirang-pirang diri aranjeun kabeh pataba maka nampa tobat Allah alaikum karanjeun kabeh wa afa jeung ngahampura Allah ankum ti aranjeun kabeh fal ana mangka ari ayeuna basyiru eta ngareujeungan kudu ngareujeungan anjeun hunna ka itu nisa wabtagu jeung nyupri aranjeun makana perkara kataba nu geus mastikeun kana itu mah salo Gusti Allah lakum pikeun aranjeun kabeh. Salila ini mah. Hadatsana Ubaidillah hadatsana saha Ubaidillah an Israil an Nabi Ishaq anil Barra wa hadatsana sa Ahmad bin Utsman hadatsana sa Surah bin Maslamah qala itu Surah hadatsana sa Ibrahim bin Yusuf an Nabi Ibrahim an Nabi Ishaq qala itu abi sami itu kadangku kami al Barra ka Barra radhiyallahu anhu laman nazala laman uzila samang-samangsa dilungsurkeun naon saum Ramadan puasa Ramadan kanu bukti itu sahabat layak robuna eta tara ngadeuketan itu sahabat Anisa ka pirang-pirang ka Anisa ka bojona Ramadan dina bulan Ramadan kullahu tegesa sakabehna itu Ramadan wa kana sareng bukti sarijalun pirang-pirang lalaki yakhununa eta cidra itu rijal anfusahum kana pirang-pirang dirina itu rijal fa anzala terus ngalungsurkeun sa Gusti Allah alimallahu annakum kuntum tahtanuna anfusakum fataba alaikum wa afa ankum wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakumul khaitul abyad wa kulu jeung pek dalahan aranjeun kabeh wasrubu jeung pek nginum aranjeun kabeh hatta yatabayyana sehingga yen narima jelas lakum ka aranjeun kabeh naon al khaitul abyad bola atau benang anu warna bodas minal khaitil aswad tina benang anu warna hideung minal fajri tina waktu fajar summa atimu tuluy nyampurnakeun aranjeun kabeh asya makana puasa ilal laili nepi ka waktu peuting wala tubasyiru ulah ngareujeungan aranjeun kabeh guna ka itu nisa wa antum bari ari aranjeun kabeh akifuna eta anu cicing aranjeun kabeh fil masajid di pirang-pirang masjid ila kaulihi nepi ka dawuhan Allah tattaqun al akif ari mana akif eta al mukim tawa cicing. Hadatsana sa Musa bin Ismail hadatsana sa Abu Awana an Husain an Sy'bi an Adi qala itu Adi akhoda nyandak sa Adi iqalan kana tali abial anu bodas wa iqalan jeung kana tali aswad anu hideung hatta kana saengga yen bukti naon ba'dul laili sawarehna peuting nadoro eta ningali itu Adi falam yastabin tuluy henteu pertela itu iqal ka kami falamma asbaha maka samang-samangsa subuh itu Adi qala tah ngucap itu Adi ya Rasulullah ja'altu ngajadikeun kami tahta wisadati kana handapkeun bantal kami qala nyarita Kangjeng Nabi inna wisadaka sanyana bantal anjeun idzan dina nalikana kitu eta la aridun yakin anu lebar angkana
lamun teh mabukti naon al khaitul abyad benang anu bodas wal aswad jeung benang anu hideung tahta wisadatika eta aya dina handapun bantal anjeun. Maksudna mah lain naon? Lain benang maksudna mah, tapi peuting hideungna peuting bodasna beurang. Hadasana sa Qutaibah ibnu Sa'id hadasana sa Jarir al-Mutarrib an-Syibbi an Adi bin Hatim radhiyallahu anhu qala itu Adi qultu ngucap kami ya Rasulullah ma eta naon al khaitul abyad ari benang anu bodas minal khaitil aswad tina benang anu hideung ahuma nah hari itu khaitul abyad minal khaitil aswad teh eta al khaitoni dua benang qala nabi innaka sanyana anjeun la aridu eta yakin lebar naon al qafa punduk anjeun in absorta lamun teh manempo anjeun al khaitoyen kana dua benang sumakola tuluy nyarita kanjeng Nabi la henteu atawa lain bal huwa barik tari tu khait eta sawadul laili hideungna peuting wa bayadun nahar jeung bodasna beurang. Hadasana saya Ibnu Abi Maryam hadasana sa Abu Ghassan Muhammad bin Mutarrib tegasna Muhammad bin Mutarrib hadasana sa Abu Hazim an Sahal bin Sa'ad qala itu Sahal wa unzilat yang dilungsurkeun naon ayat wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakumul khaitul abyad minal khaitil aswad wa lam yanzal jeung can turun naon minal fajri ayat minal fajri. Jadi hari tama ayatna teh ngan hiji ayat puasa teh eta we minal khaitina yatabayyana lakumul khaitul abyad minal khaitil aswad can aya ayat minal fajri ka dituna. Mun minal fajri mah puguh pajarna. Wa kana sareng bukti sarojulun hiji lalaki eta ida arodu di mana-mana ngamaksud itu si rojul. Asauma kana puasa robato tah nalikeun saduhum salah sahijina itu rojul tu rijal. Fi rijlaihi dina dua sukuna itu ahad al khaitul abyad kana benang anu bodas wal khaitul aswad jeung kana benang anu hideung. Walaya jalu yang teureun-eureun itu ahad yaqulu dahar itu ahad hatta yatabayyana sehingga yen pertela lahu ka itu ahad naruyatuhuma ningalina itu abyad jeung aswad. Bikaburang ge moal ka ciri-ciri beureunya benangna teh. Fa angzala mangka ngalungsurkeun sallallahu Gusti Allah bandahu dina sabada itu khait kana lapad minal fajri. Nah karek we lungsur. Jadi asbab naonna teh asbabun nuzulna ayat minal fajri sabah dan minal khaitil abyad wa khaitil aswad teh kitu. Bab sahabat baheula nalikeun naon benang dina sukuna turun-urun daharna teh cacakan bulan puasa salagi can kaciri naonana benangna padahal dimimiti pajar. Palimu makanya itu rijal annama yakni pastina ngamaksud Allah al-lail kan eta kana peuting minan nahar tina beurang. Walaisa albirru bi anta tu albuyuta walaisa jeung teu aya naon albirru kahadian bi anta tu eta kurekaan yen ngadatangkeun aranjeun kabeh albuyuta kana pirang-pirang imah min tuhuri hati ti tukangeunana itu buyut walakin albirru jeung tetapina ari kahadian eta man jalma ti jalma itaqwa anu taqwa itu man waktu jeung kudu ngadatang jeung kudu ngadatangkeun itu man albuyuta kana pirang-pirang imah min abwabiha tina pirang-pirang pantona itu imah buyut wataku jeung kudu nikasieun anjeun kabeh Allah ka Gusti Allah alakum supaya bukti aranjeun kabeh tuflihun eta baragja anjeun kabeh. Ada saya Ubaidillah bin Musa an Israil an Abi Ishaq anil Barra qala itu Barra kanu kana lafad kanu bukti itu nas eta ida ahramu di mana-mana ihram itu nas bil jahiliyah di zaman jahiliyah atau tah datang itu nas al baita ka baitullah min dhahrihi kitu kangeunana itu baitullah fa angzala terus ngalungsurkeun sala Gusti Allah walaisal birru bi anta tu al buyuta fi dhuhuriha walakin al birra man ittaqa wa utu waktu al buyuta min abwabiha. Wa qatilu jeung merangan aranjeun kabeh hum ka itu kufar hatta latakun sehingga yen teu bukti naon fitnatun fitnah wa yakunu jeung bukti naon ad-dinu ibadah eta lillahi karna Allah fa in tahu mangka lamun teu menyegah itu kufar fala udwana mangka henteu ngaliwat batas eta tetep illa al zalimin kajaba ka jalma nu zalim. Hadasana sa Muhammad bin Bashar hadasana sa Abdul Wahhab hadasana sa Ubaidillah an-Nafi an Ibnu Umar radhiyallahu anhuma ata datang itu Ibnu Umar huka itu bit
ata datang hu ka itu Ibnu Umar saha rajulani dua lalaki fi fitnatin bi fitnati Bani Zubair dina fitnahna Ibnu Zubair. Pakola maka nyarita itu rajulan innan nas nya nama hiji manusa sanau eta geus migawe itu nas wa anta jeung ari anjeun eta Ibnu Umar wa sahibun Nabi jeung anu ngabarengan Kangjeng Nabi. Pama mangka eta naon dia menawan anu nyegah ari anu nyegah kaka anjeun antah rujakan yen kaluar anjeun. Pakola itu Ibnu biyamna'u geus nyegah nika kami naon anallaha sana Gusti Allah harama eta geus ngaharamkeun Allah damaahi kana getih dulur kami. Faqala maka nyarita itu rijalani alam yakul nah hanteu ngadawuh sallallahu Gusti Allah wa qatiluhum hatta la takuna fitnatun. Faqala itu Ibnu kotal nah merangan kami hatta lam takun sehingga yang terbukti naon fitnatun fitnah wa kana sareng bukti naon adinu ibadah eta lillahi ka Allah wa antum jeung ari aranjeun kabeh turiduna eta ngamaksud aranjeun kabeh antu qatilu kana yen merangan aranjeun kabeh hatta takun sehingga yen bukti naon fitnatun fitnah wa yakunu sareng bukti naon adinu ibadah eta li ghairillah kasalian ti Allah. Wa zada jeung nambahan sah Utsman bin Shalih an Ibnu Wahab qala itu Ibnu Akhbaro geus nyaritakeun ka kami safulan fulan wa Haywah bin Sureh an Bakar bin Umar al-Ma'afiri ana Bukair bin Abdillah hadasa eta nyaritakeun itu Bukair hukana itu huka itu Bakar Bukair ka Bakar an Nabi katampi ti Nafi ana rajulan sanyana hiji lalaki ata datang itu rajulan Ibnu Umar ka Ibnu Umar faqala maka nyarita itu rajulan ya Aba Abdurrahman ya Aba Abdurrahman eta manaon hamala hamala anu ngahalang kaka anjeun ala antahu jakana yen munggah haji anjeun aman dina taun dina hiji dina sataun wa tatamiru jeung umroh anjeun aman dina sataun wa tatruka jeung ninggalkeun anjeun al jihad kana jihad fisabilillah dina jalan Allah azza wa jalla wan alim tanya tegas apal anjeun makana perkara rogoba anu mikara sab sallallahu Gusti Allah fi dina itu mah qala itu Ibnu ya Ibnu Ahi he Ibnu Ahi bunia geus diadegeun al-islamu Islam ala khamsina tepan kana 5 imanun tegasna ka hiji iman billahi ka Gusti Allah imanin tegasna ka hiji iman billahi ka Allah wa rasulihi jeung ka utusan Allah wa sholati khamsi jeung salat anu 5 wa siyami Ramadan jeung puasa Ramadan wa ada zakat jeung mayar zakat wa hajjil bait jeung munggah haji ka Baitullah. Qala ya Aba Abdurrahman ala tasma nah hanteu nguping anjeun makana perkara lakarus nyaritakeun sallallahu Gusti Allah fi kitabih dina kitab Allah wa in taifatani minal mu'minin iqtatalu fa aslihu in taifatani jeung lamun dua golongan minal mu'minin ti jalma nu iman iqtatalu eta silih perangan itu nu kabeh faslihu maka kudu ngaluluskeun arajeun kabeh bainahuma antarana itu taifatan ila amrillah nepi ka lapad amrillah qatilu merangan arajeun kabeh hum ka itu kufar hatta la takun sehingga yang tebukti na fitnatun fitnah qala itu Ibnu fa'alna migawe kami ala ahdi Rasulillah dina zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana sareng bukti naon al-islamu Islam qalilan eta nu saeutik. Pakana maka bukti sarojul hiji lalaki ya yuftanu eta dipitnah itu rajul fi dini dina agama itu rajul imma qatalu bonaha merangan itu kufar ka itu si rajul wa imma yu'adzabu jeung bonaha nyiksa itu kufar ka itu si rajul atakasro sehingga ya loba naon al-islamu Islam falam takun mangka henteu bukti naon fitnatun fitnah. Qala maka nyarita itu si rajul pama maka eta naon qauluka ari ucapan anjeun fi Ali yang di Ali wa Utsman sareng Utsman qala itu Ibnu amma Utsman napon ari Utsman fakaan Allah maka kaya sanyana Gusti Allah apa eta ngahampura Allah anhu ti Utsman wa amma antum jeung napon ari aranjeun kabeh fakarihtum mangka eta mikangewa aranjeun kabeh antafu kana yen ngahampura aranjeun kabeh anhu ti itu Sayyidina Utsman wa amma Ali jeung napon ari Sayyidina Ali fabanu ammi Rasulillah mangka eta budak lalakina paman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa khatanuhu jeung mantuna atawa minantuna Kangjeng Nabi. Wa asyara jeung isarah itu Ibnu biadihi kalawan pandanganna itu Ibnu faqala itu Ibnu hadza ari ieu eta baituhu bumina Sayyidina Ali haitsu tarawna sakira-kira ningali
haesu tarawna sahingga sakira-kira ningali anjeun titik sahingga ningali anjeun wa anfiqu fisabilillah wala tulqu biaidikum ila tahluka. Tadi mah tuh udah tarunuh tak waang pi kesalitinya saliti teh salamar deui gitu maksudnya waang piku jeung kudu nganapakah keun aranjeun kabeh fisabilillah di jalan Allah wala tulku jeung ulah niba keun aranjeun kabeh biaidikum kana pirang-pirang leungeun aranjeun kabeh ila tahluka kana kahancuran wa asinu jeung kudu gawe alus aranjeun kabeh inallah sayyidina Gusti Allah yuhibbu eta mika cinta alwal muslimina ka pirang-pirang jalma nu gawe hade kabeh at-tahluka ari lapad tahluka atawa makna lafaz tahluka wal hilak jeung hilak wahidun eta samana. Hadasana sa Isa kabarona sa Nador hadasana sa Sumbahan Sulaiman kala itu Sulaiman sami tunggu kanggo kami abawail kabawail an Hudzaifah kata binti Hudzaifah wa angfiku kana ayat angfiku fisabilillah wala tulqu biaidikum ila tahluka qala nyarita itu Hudzaifah nuzila dilunsurkeun itu ayat pina nafaqah dina masalah nafaqah. Paman maka sajal mana kana anu bukti itu man mingkum ti aranjeun kabeh maridun eta anu gering au bihi atawa ka itu man naon adan pilara min rosi tina sirahna itu man. Hadasana sa Adam hadasana sa Sumbahan Abdurrahman bin Asbahani Kola itu Abdurrahman sami tunggu dangu kami Abdullah bin Ma'il. Kola itu Abdullah. Ko ada tu diu kami ila Ka'ab bin di dekeun Ka'ab pasti naogenan. Bila ku dina ping-ping Ka'abnya. Bin Ujroh. Fi hadal masjid ieu masjid yang ngamaksudkeun itu Abdullah Masjid Al-Kufah ka Masjid Kufah. Pasal tu tuluy nanyakeun kami huka itu Ka'ab an fidyah tina masalah fidyah min siyamin tina puasa. Pakola mangka nyarita itu Ka'ab. Humil tu dibawa kami ila Nabi sallallahu alaihi wasallam wal kumal jeung ari kutu eta yatanasar muragan itu kumal ala wajhi kana beungeut kami. Pakola mangka nyarios kanjeng Nabi makunta teu bukti anjeun makuntu teu bukti kami uro eta ningali kami annal jahdan sanyana payah eta korbalagu nyanta nepi itu jahdun bika ka anjeun hada anu ieu kumal. Amata jidu anahan teu manggihan anjeun satan kana domba. Kultu ngucap kami la tu qala Nabi sum kudu puasa anjeun salah satu ayam dina tilu pirang-pirang poe au at'im atawa mereka daharan anjeun sitata masakin kagena pirang-pirang miskin likuli miskin nisfu so'in setengah so min to'amin tina kadaharan walhik jeung kudu nyukuran anjeun rosaka kana buuk anjeun wa nuzilat mangka dilungsurkeun itu ayat fiya di masalah kami khosotan bari datang tu wahya jeung ari itu ayat eta lakum pikeun anjeun kabeh amatan bari nanu umum. Paman maka sajalma lain tamata wa anu bubungahan itu man bil umroh kalawan umroh ilal haji nepi kana haji mandarikeun haji. Hadasana sa Musaddad hadasana sa Yahya an Imron Abi Bakar tegasna Abi Bakar. Hadasana sa Abu Roja an Imron bin Husain radhiyallahu anhu maqala itu Imron unzila dilunsurkeun naon ayatul mut'ah ayat mut'ah. Ayat mut'ah tadi dia mah ayat haji tamatu. Fi kitabillah dina kitab Allah papa'ala tuluy migawe kami hakana itu mut ama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam walam yunzal bari henteu dilungsur ke naon Quran yahrumu anu ngaharamkeun itu Quran hukana itu mut walam yanha jeung teu walam yunha jeung teu dilarang kangjeng Nabi anha tina itu mut'ah atamata saengga yen maot kangjeng Nabi faqala qala nyarita sarojul lalaki biroyihi kalawan pendapatna itu si rajul ma kana perkara sanu karep itu si rajul. Laisa alaikum junahun an tabtagu fadlan min rabbikum laisa henteu aya alaikum eta tetep ka wajib ka aranjeun kabeh naon junahun dosa an tabtagu kana yen nyukri aranjeun kabeh fadlan kana rizki min rabbikum ti pangeran aranjeun kabeh. Ada sanisa Muhammad qala itu Muhammad Habaroni saha Ibnu Uyainah bin Ammar bin Amru ane Bani Abbas radhiyallahu anhuma qala itu Ibnu kana bukti naon ukad wa mijannatun jeung mijannah wadul majaj jeung dul majaj aswaqon eta teh pirang-pirang ngaran pasar fil jahiliyah di zaman jahiliyah pata asamu mangka kudu ngarasa dosa maka ngarasa dosa itu sahabat ayyatajarru kana yen dagang itu sahabat fil muamil mawasim dina pirang-pirang musim haji panuzilatul dilungsurkeun naon ayat laisa alaikum junahun an tabtagu fadlan mir rabbikum fil mawasimil haji dina pirang-pirang musim haji.
Suma afidu tuluy budal aranjeun kudu budal aranjeun kabeh min haitsu afadha dina sakira-kira budal sana sumanusa. Hadasana sa Ali bin Abdillah, hadasana sa Muhammad bin Hazim, hadasana sa Hisham, an Abi Hisham. Ana Aisyah radhiyallahu anha kana bukti sakuresun kafir Quraisy waman jeung jalma dana anu beragama itu man dinaha kana agamana itu Quraisy. Yaqifuna eta caricing itu Quraisy bil Muzdalifah di Muzdalifah wa kanu sareng bukti itu Quraisy yusammauna eta di ngaranan itu Quraisy al-humsa ku ngaran humsa. Wa kana sareng bukti sairul Arab sasana urang Arab yaqifuna eta caricing itu Arab bi Arafatin di tanah Arafah. Falamma jaa mangka samang-samang sadatang naul Islam amaro tamarintah sallallahu alaihi wasallam nabiyah ka nabina Allah sallallahu alaihi wasallam ayati akan yang datang itu Nabi Arafat ka Arfah sumaya kibu tuluy cicing nya Nabi bihadi itu Arfah sumayufido tuluy budal kang Nabi min hati tina itu Arfah fadalika mangara itu yupid eta qauluhu ta'ala dawuhan Allah ta'ala summa afidu min haitsu afadun nas. Ada sanisa Muhammad bin Abi Bakar, ada sana sa Fudail bin Sulaiman, ada sana sa Musa bin Uqbah, abaroni sa Kureb. Ani Ibnu Abbas, kala itu Ibnu Abbas tatawufu geus tawaf sarajul hijrala bil baiti di Baitullah, maka nasalagina bukti itu si rajul halalan eta tahallul. Ata yuhilla sehingga yen ihram itu si rajul bil haji kalawan haji. Fa idza raqaba maka di mana-mana berangkat itu rajul ila Arfah ka Arfah faman maka sajal mata ya saru anu gampang. Lahu ka itu si mana hadiyatun hadiyah minal ibil tina onta awil bakor atawa tina sapi awil kuna mata tina dombe ma tegasna perkara taya saru anu gampang itu malau ka itu si iman min dalika tina itu madkur. Ayadalika irahawae itu madkur saakarab itu man goiro in lam yatayassar. Aya nahwan anahu naon ka ituna goero anahu salianti sanyana sakalakuan in lam yatayassar lamun mah teu gampang itu dalik lahu ka itu umman fa alaihi maka tetap wajib ka itu umman salah satu ayam ari tilu pirang-pirang ayam fil haji dina waktu haji wa dalika jeung hari itu salasa eta qabla yaumi arfa dina samame poe arfa fa ingkana maka lamun bukti naon akhiru yaumin tungtung poe minal ayam misalasa tina pirang-pirang poe anu tilu eta yaumu arfah poe arfah fala junaha maka taya dosa eta tetep malaika itu man sumalian lian tolik tuluy supaya berangkat itu man hatta yaqib sehingga cicing itu man bi arfah di arfah minan salatil asri tina salat asar ila ayyakuna nepi ka yen bukti naon adzalamu popoek sumalayad pangu tuluy budal itu nas min arafatin ti tanah arfah idza afaru di mana-mana budal itu nas min hatin itu arfah ataya blugu sehingga yen nepi itu nas jam'an barina sakabehna alladzina tegasna jalma alladzi tegasna anu yabituna anu meuting itu nas bihi dina itu ladzi sumaliyadzkur tuluy supaya eling itu man Allah ka Allah kasiron barina loba wa aksiru jeung kudu ngalobakeun itu man at-takbir kana takbir wa tahlil jeung kana tahlil qabla an tusbihu dina sameun subuh itu man sumafidu tuluy budal itu man fa inna nas sana manusa kanu bukti itu nas eta yufiduna budal itu nas wa qala sallallahu ta'ala sumafidu min haitsu afadun nas wastaghfiru jeung kudu minta pangampura aranjeun kabeh Allah ka Gusti Allah innallaha sana Gusti Allah eta ghafurur rahim hatta tarmu sehingga yen ngabalang aranjeun kabeh al jumrah kana jumrah. Wa minhum jeung eta tentu sapalina itu nas manari aya jalma yaqulu anu ngucap itu manasrobana tina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Hadasana sa Abu Ma'mar, hadasana sa Abdul Waris an Abdul Aziz an Anas qala Anas kana bukti Nabi sallallahu alaihi wasallam yaqulu eta ngadawuh kanjeng Nabi Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa huwa sareng ari itu man eta aladul khisam anu banget ngamusuhna. Wa qala sa'atu an-naslu ari naslu eta hayawan. Hadasana saku biso. Ya titik deui tah. Hadasana sa Sufyan bin Jurej an Bani Abi Mulaikah an Aisyah tarfa'u ngahadis marfu'keun itu Aisyah hukana itu hadis. Qala Nabi ubgodu abgodu rijal ari pang dipika benduna pirang-pirang lalaki ilallahi mungguh Allah eta aladu anu banget eta aladul khisom anu banget ngamusuhna.
Wa qala sa Abdullah hadatsana sa Sufyan hadatsani sah Ibnu Jurayj an Ibni Abi Mulaikah an Aisyah radhiyallahu anha ani Nabi sallallahu alaihi wasallam am hasibtum an tadkhulul jannah am hasibtum naha atawa naha nyangka arajeun kabeh an tadkhulu kana yen asup arajeun kabeh al jannata ka surga wala mayati benernya wala mayati je barina acan datang kum karajeun kabeh naon masalul ladina pantarna jalma-jalma khalau anu geus kaliwat itu ladina min qablikum tisame arajeun kabeh masat geus ngeunaan hum ka itu ladina naon al ba'sa'u kapakiran wa dharra jeung kamadaratan ila qarib nepi ka lapad qarib. Sakira-kira can masakat mah cenah ulah hayang teuing naon yang karek asup surga. Mereka asup surga masuk masakat heula. Hadatsana sa Ibrahim bin Musa barana sa Hisyam an Abi an Ibnu Jurayj qala itu Ibnu sami tu kandangu kabi Ibnu Abi Mulaikah yaqulu itu Ibnu qala sa Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma hatta idza stai'asa kana ayat hatta idza stai'asa sehingga di mana-mana putus asa sa rusulu pirang-pirang utusan wa tadun nyangka itu rusul anaum sanyana itu rusul eta kon kudi munya tadi bohongkeun itu rusul khopi patan barina lalaunan. Dia ada jarana uhnya logatna. Enteng hop mah. Hopi patan lalaunan, bari lalaunan. Dahaba indit bari mikir itu Ibnu. Biha kalawan itu hopi pahunaka dina itu ayat. Di pikiran maksudna. Maksudna eta ayat. Wa ta'ala jeung maca itu Ibnu hatta yaqular rasul walladzina amanu ma'ah. Hatta yaqula kana ayatnya sehingga yen ngadawu sa rasulu utusan walladzina jeung jalma-jalma amanu anu ariman itu ladina mau sartana itu kangjeng nabi atawa rasul mata nasrullah mata eta iraha nasrullah ari pertolongan Allah ala ingat inna nasrullah sanyana pertolongan Allah eta qarib deukeut. Tadi nepi ka qaribnya eta qaribna teh. Falaqo itu tuluy papanggih kami Urwata bin Zubair ka Urwah bin Zubair pada kartu tuluy nyaritakeun kami hulahu ka itu Urwah. Dalika kana itu ayat. Pakola maka nyarita itu Urwah qolat geus nyarita sa Aisyah tu Siti Aisyah. Ma'adallah minta pangriksa kami ka Allah. Wallahi demi Allah ma wa'ada henteu pati-pati ngajanjikeun sallallahu alaihi rasulahu ka utusan Allah min syai'in dina hiji perkara qatun sama sakali ila alim maka jaba apal ana husanya itu seka inun eta teh anu tumetep qabla ayyamu tadi nasama meyen maut itu rasul walakin lam yazal jeung tetapi henteu eureun-eureun naon al bala ubalai birusuli ka pirang-pirang utusan hatta khopus sehingga yen mikasieun itu rusul ayakuna kana yen bukti sama jalma mahum sarta tetep sartana itu rusul ya kedibuna eta ngabohongkeun itu manhum ka itu rusul wa kana jeung bukti itu Siti Aisyah taqra'u eta maca itu Siti Aisyah kana itu ayat teh nu mana idas hatta idas tai'asa kana wa tanu jeung nyangka itu rusul anu sanyana itu rusul eta kon kudi munya teh dibohongkeun itu rusul musak qolatan barina ditasdidan naon kudibu eta maksudna nisa hukum harsul lakum fatu harsakum annasyitum nisa hukum ari pirang ari nisa hukum ari bojo aranjeun kabeh eta teh harsun pepelakan lakum pikeun aranjeun kabeh patu maka pek datang aranjeun kabeh harsakum kana pepelakan aranjeun kabeh annasyitum kumaha wae karep aranjeun kabeh maha we atuh hayangna faqadimu jeung heulakeun aranjeun kabeh yang fusikum kana pirang-pirang diri aranjeun kabeh hal aya ada sana sa Isa kabarona sa Nadar bin Sumel akhbarana sa Ibnu Awan an-Nafi qala itu Nafi kana bukti sa Ibnu Umar radhiyallahu anhuma idza aqra'a di mana-mana maca itu Ibnu Umar Al-Qur'an lam yatakalam tara ngobrol itu Ibnu Umar hatta yafrugo sehingga yen rapi itu Ibnu Umar min tina itu Qur'an fa akhadatu tuluy nyokot kami alaihi kana itu Qur'an yauman dina hiji poe Baqarah tuluy maca kami surat Al-Baqarah kana surah Al-Baqarah hatan ta sehingga yen rapi itu surah ila makanina tempat eureun Qala itu Ibnu Umar tadri nah apal anjeun pima dina perkara atawa dina naon umusirat geus dilungsurkeun itu ayat kultu ngucap kami lah henteu qala itu Ibnu umusirat geus dilungsurkeun itu ayat fikada dina kada dina anu wa kada jeung anu suma madha tuluy indit itu Ibnu wa Nabi Somad hadasani saha abi wa kami hadasani saha Ayyub an-Nafi an Ibni Umar
fatu harsakum annasitum. Qala itu Ibnu, yati datang jalma haka itu imro'ah atau haka itu nisa fi wungkul fi dina jima fi teh dina fi lamun logatna sejen mah fi teh dina jenis kelamin. Nah, jenis kelamin awewe nah eta aya geranya ya jahanap. Rawa ngariwayatkeun kana itu hadis Muhammad bin Yahya bin Sa'ir an Abi Sa'ir an Ubaidillah an Nafi an Ibnu Umar. Ada sana sabu Nuaim ada sana Sufyan an Ibnu Munkadir sami itu ngadang kami Jabiron ka Jabir radhiyallahu anhu qala Jabir kana bukti sahal Yahudi sahal Yahudi takulu eta ngucap itu Yahudi ida jamaah di mana-mana jima jalma haka itu imro'ah min waroihat itu kangeunana itu imro'ah ja'a tah datang sahal waladu budakna eta walun deleng. Lain tapi lain berarti kumaha? Lamun aya nu deleng oh cenah ti tukang eta mah cenah. Lain kitu. Ieu mah ceuk Yahudi. Mantak aya ayat anasitum ge berarti kan henteu, teu ngepek eta mah. Ek ti tukang, ek ti hareup, ek ti luhur, ek ti handap, mana we? Bebas. Ngancek Yahudi mah mantak deleng ti tukang mah. Panazalat tuluy lungsur naon ayat nisa hukum harsulakum fa'tu harsakum annasitum. Cek alo ge annasitum. Pepet di mana we daekna. Wa idza talaqtumun nisaa, wa idza talaqtum jeung di mana-mana nolak aranjeun kabeh anisa ka piraka awewe atawa ka pamajikan fa balagna tuluy nepi itu nisa ajalahuna kana waktuna itu nisa. Fala taun dulu mangka ulang halangan aranjeun kabeh huna ka itu nisa ayang kina kana yen kawin deui itu nisa azwajahuna kana azwajahuna ka pirang-pirang calon salakina pirang-pirang teh pedah ti dituna nisa. Ulah dilarang ada kawin deui mah asal geus beak naonana ajalna. Nah, ajalna teh maksudna naon? Waktu iddah. Nah, ada sana saha Ubaidillah bin Sa'id ada sana saha Amir al-Maqqadi ada sana saha Abbad bin Rasid ada sana saha Hasan qala itu Hasan ada sana sama Makil bin Yasar kana itu Makil. Karena bukti eta tetep lipikeun kami uktun ari dulur awewe tuh tobu dilamar itu uktun ilayya ka kami nu ngalamar dulur cenah ka kami berarti bapana geus eueuh nya da dulur lalakina. Wa qala sareng nyarios Ibrahim an Yunus anil Hasan hadasani sama Makil bin Yasar hadasana sa Abu Ma'mar hadasana sa Abdul Waris hadasana sa Yunus anil Hasan anna ukhta Makil bin Yasar sanyana dulur awewe na Makil bin Yasar tolak kau tegas nolak kana ilka itu uhtun saha jauh-jauh salakina itu uhtun pataroka tuluy ninggalkeun itu jauh ka itu uhtun atan kodo sehingga yen narima beak naon idatuha idahna itu uhtun wa khotoba tuluy ngalamar jalma ka itu uhtun fa aba tuluy nolak sama kilun makil ulah cek saha teh cek lanceukna teh panajara tuluy lungsur naon ayat fala ta'duluhunna ayyangkihna azwajahunna. Waladina yutawaffauna waladina jeung ari jalma-jalma yutawaffauna anu maut itu ladina minkum di antara aranjeun kabeh wayadzaruna jeung ninggalkeun itu ladina azwajan ka pirang-pirang pamajikan ya tarubbasna tah ngadago itu nisa angpusihim kana biangpusihim kana pirang-pirang dirina itu nisa arba'ata asyurin dina 4 pirang-pirang bulan wa asron jeung 10 poe ila bima tamalun nepi ka ayat bima tamaluna khabir. Yafuna ari lafaz yafuna eta yahabna mere itu azwaj. Jadi ada sana Umayyah bin Bistam, ada sana Yazid bin Zure an Habib an Ibnu Abi Mulaikah qala saha Ibnu Zubair. Qultu ngucap kami li Utsman ka Utsman bin Affan walladzina yutawaffawna minkum wa yadharuna azwajan qala itu Utsman qad nasakhot nyata geus nganasah hakana itu ayat naon al ayatul ukhra ayat anu sajen. Falima taktubuha ta eta ayat teh. Falima maka kunaon taktubu nuliskeun anjeun hakana itu ayat au tada'u atawa ngantep anjeun hakana itu ayat qala itu Utsman yamnahi he dulur laki kami la ughayyiru moal ngarobah kami sayan kana hiji perkara min hutina Quran min makan hina tempatna itu Quran hadasana sa Isa hadasana Saru hadasana Sahasiblun wallahu a'lam bissawab.